Surak hambal-hambalan yen telakeun ieu patih nagara sampun dumugi dhateng ngarsa. Sorak kana haladria. Hana Sang Patih sampun dumugi. Inggih, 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 inggih. Sumping. Walah. Den Patih sumping kula Den. Nah. Atau sumping. Atau sumping. Patihna atau sumping. Sokomo ninggal anu jadi anak watir karena warugana. Sanggup ngorbankeun jiwa raga kaula tibatan anak jadi korban. Ieu deui wana anu keur usaha neangan pisalakieunana nepi ka can deuk datang keneh wae. Anu geulis anak ama Wirginingsih anu kiwari can kaluar-kaluar ti kamarna. Deudeuh nyai. Mugi sabar Gusti. Ulah kapalangnya sabar. Da parantos dijodoh-jodohkeun. Parantos aya papasanganana. Ya benar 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 kitu cek abdi oge kitu. Panon poe moal bade salahnya surup. Di mana wae iraha wae bakal. Dadahan we atuh kulan Gusti. Laras kitu. Pikeun pikeun hajatan geus geus dibejaan ahli-ahli seniman. Seniman seniwati on. Panano es parantos diwartosan. Parantos. Atuh ti glamor SOS parantos. Dina waktosna resepsi teh cenah eta tuang putra teh palai numpak Singa Depok. Atos di mana tah? Nyaeta ti Kang Robot. Syukur panca silatna ngeuyeuk seureuhna atuh Didin Bajuri. Kang Dindin. Syukur atuh cenah bilih bade ngapawe. Ya. Parantos sadayana ge dipanyeran ku abdi Gusti. Ieu. Atuh anu resep ngadu domba palih ti kidul parantos disayogikeun. Kalangna kengeng namut cenah kaina ti Pak Haji Sansan Arjasari. Arjasari atut Syukur ti wetan ti Majalaya saha tah. Bilih bade ngange juru kawih domba Ibu Neni Hayati sareng Ibu Mama Hayati sareng Imas Mintarsih eta teh juru kawih domba. Aya siap. Ya. Nu mawi ku abdi dijahit di sana kana seni wayang golek dijahit nasibna. Iya. Syukur, syukur. Si Nen Calung anu tengah mah ayeuna. Atuh cenah bilih MC na cenah. Eta adina baran. Aya aya Jang Risman. Sanaos sakedeung-sakedeung peuyeih. Teu nanaon eta oge sareng si Jenong. Bilih bade nanggap main bola di Jalak Harupat. Oh, di lapangan. Wah. Stadion si Jalak Harupat. Stadion Jalak Harupat ayeuna mah parantos diresmikeun. Usaha. Warga Bandung bagja nu taya papadana boga stadion anu sakitu megahna. Main bolana cing sae malihan kamari ge meunang pan minggu nu tukang teh nyaeta 4 hiji. Oh, mohon. Nya Persikab. Mohon sareng Gajah Tunggal. Sareng Gajah Tunggal dan Gajah Baru. Ya. Syukur syukur. Lebe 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 geus dibejaan parantos naib parantos. Bade sabaraha dinten sabaraha wengi bulan Gusti ayeuna mah seueur dalang anu nganggur. Sasih-sasih ieu mah kulan. Ku ayana korban tsunami teh seueur seniman anu korban oge. Kabawa palit sanes teu payu. Abdi ge sabulan sakali ayeuna mah. Yah yah. Kula hayang gerang ngais incu. Sakomo lamun incu teh lalaki eh. Dah-dahane kulan Gusti. Nya. Lir pendra. Surak hambal-hambalan yen telakeun ieu patih nagara. Sampun dumugi dhateng ngarsa. Sorak kana haladria. Hana Sang Patih sampun dumugi. Enggak, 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 enggak. Sumping. Walah. Den Patih sumping bulan Den. Nah. Atau sumping. Atau sumping. Patihna atau sumping. Eta atau sumping. Atau sumping. Mawa pimpinan tuan, tapi gening itu mah nungtun monyet. Iya. Sampurasun, ya rampes. Datan nira tangga deman ewu pagulingan rana. Dagoan dinya di luar cebot. Datan nira tangga deman ewu pagulingan rana denera. Kang Samya Iya. Ha wilujeng sumping Kakang Patih. Sembah kapihatur. Iya nuhun nuhun. Wilujeng sumping nuhun nuhun. Salamet salamet. Ha kumaha hasil neangan pimpinan tuan kula Raden Astra Jingga. Dikersakeun. Dina waktu si kaula ngabantun calon mantu, calon carogena si Nyai Wirginingsih. Bener hasil timbalan. Bingah amarwata bingah amar wata suta. Bingah nak kiri-kiri lagi aten merah ingkang mindanget. Ya ingkang mindanget. Ya iya. Iya. Tada teuing suka bunga anak kula si Nyai Wirginingsih. Atuh kula hayang geura tepung jeung calon mantu anu mana coba cana ka dieu. Kakang Patih anak kasekti. Sae sae nanging ieu mah hapunten bae. Naon? Teu cacat minantu aing? Sanes soal teu cacatna. Bilih ieu mah bilih tuang putri. Cenah meureun sanes ieu. Panuhun ulah bade benu urang jajabkeun deui we ka habitatna ka tempatna. Kitu manawi. Da ieu mah hasil usaha. Nah, ngomong kitu aya naon nya? Sun bilih ieu mah. Di mana mantu kaula? Cing. Da mungun dibawa ka karaton ieu teh merod. Ai merod-merod kitu mah doma boah. Nya. Cing. Anu diikat gini. Baju hideung. Bawa ka dieu. Ka dieu kitu. Pot, ka dieu pot. Cep, cep. Ka dieu Raden nah aya di luar. Raden Astarjingga dihaturkeun ka Raden Astarjingga supados tiasa deudeuheus ka ieu karaton. Sok para petugas mangga terus lewat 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 lewat. Oh iya meureun. Naon itu para petugas sing ngarakeup. Saleseurian. Jigana ieu meureun ya. Cik cenah ka dieu cenah ka dieu cenah ka dieu. Datan nera tangan demam.